Assalamualaikum kahatur ka pamirsa sadaya nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugi para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Satuacan lajeng abandungan dongengna tim kuring selaku admin ieu channel badai merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga takitu pamardi simkuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der harita rairaka pating katayep adekitan bumi panglinggihan Gajah Taruna Jaya terusuh jeng tegagabah bisi pribumi keur eueuh reg tumenggung laksana gading ngarandeg kitu deui raina dua nana melong katepas hareup nitenan kaayaan di dinya. Bagja adi kabeneran pisan ye kakang Gajah Taruna Jaya teh aya tuh nuju linggih nyalira di tepas hareup. Buru-buru bereskeun pakaian bisi aya nu kusut. Ulah sanggeunah narek nyemah teh najan sipatna kadulur ge ngahargaan mah tetep kudu saur tumenggung laksana gading bari anjeunna ge memeres raksukanana ngusap rarai micin kesang. Mangga kakak daya ge parantos tarapti hayu atuh urang kalebet datos dugi kana mangsana ayeuna mah parantos hayagi. Wal ratu emas baganan sari bari ngusap rambut bisi awut-awutan nya syukur hayu ah urang deketan. Teras dua nana lalempang deui ngadeukeutan ka bumina Gajah Taruna Jaya. Nu harita nu julinggih bangun tumaninah ngabaheuhay bari ngararaoskeun nikmatna sasepeun. Meni peureum beunta tananing sugema. Sugema manah direk sugema kumaha atuh para mitra. Sok sanajan di imah angin ngahiliwir karasana. Nikmat bari kelepus-kelepus udud. Maklum udud bako teh atuh. Udud bako. Nah, di taman teh acan aya rokok, paling geus surutu memang. Nyata daun bako nu teu dirajang heula langsung ge para mitra digeleng-gelengkeun. Kitu rupina mah. Sampurasun kulan. Tumenggung laksana gading uluk salam. Harita Gajah Taruna Jaya bari reuwas. Rampes. Oloh. Saha teh nya? Saur Gajah Taruna Jaya bari curinghak. Anjeunna kaget. Anu tanya taya papadana dina wanci kitu aya tamu barang ningal katamu nuduaan anjeunna ngorejat ngadeg moro kasaderetna kuring nun ti padukuhan Cihanjuang sejang adeheus ka kakang pangapunten yeung ngaganggu kasalira tumenggung laksana gading manggut kitu deui ratu emas baganan sari ngahormat ka pribumi. Ah bagja temen rai panyana teh lain dulur. Bagi atuing, hiap cara lika dia kalabat wesa kalian. Saur Gajah Taruna Jaya, bari nyolongkrong ngajak sasalaman atau gep sasalaman heula. Geus kitu tamu cara lik dina lampit. Lampit koneng tambir emas, herang pika betahin. Ari Gajah Taruna Jaya kacida bungahna. Kasumpingan kusadarek nate. Tapi oge taya ruwasna, bumeh taya iber tianggalna, betu merojog tanpa rarapan. Yeuh rayi akang teh reuwas. Reuwas aya bungah aya kasumpingan ku rayi teh ari bungahna pedah geus seubeut teu tepu. Sono ka bina-bina jeung bungah dianyangan ku dulur. Demi reuwasna bumeh rayi teh sumping ngadadak pisan. Meni jogok weh taya iber tianggalna. Kumaha kaayaan di Cihanjuang ayeuna? Naha aman atawa henteu? Naha rayat nasarehat atawa henteu? Akang Hariwang ongko bisi di ditu aya bancang pakewu. Saur Gajah Taruna Jaya mariksa kasaderekna nu kakarajol. Atuh tumenggung laksana gading kacida bungahna sabab ditarima ku saderekna kalawan someah jeung darehdeh matak dugina kana hate lajeng ngawaler. Nuhun pisan kakak. Kuring tegasik ditampi, enggal dipariksa ku kakak. Kuring bungah datang ka dieu, aya nu ngabagiakeun. Anu hartina maksud kuring moal gaplah.
sabab datang ka dieu teh memang lain lantung tambuh laku, lain luntang tanpa seja, tapi anu dimaksud boga anu diajam ti samemehna rek barempuk jeung kakak, tapi samemehna ngabejakeun pamaksudan. Kuring teh teu hilap, mentah heula dihampura ka kakak. Yen kuring geus lila tarang anyang, rumah sawe kuring teh atah anyang. Saperkara loba uruseun di ditu atuh kaduana perkara teu aya waktu nu cukup. Atuh sajabana ti kitu muga kakak teu rewas ku ayana kuring datang. Hampura samudayaning kalalepatan. Sabab rumah asa datang ka dieu teh teu mere iber heula ti anggalna. Sabab boga niat nage ngadadak pisan, kakara kapikir tadi basarek ini kitu ge meunang pada miheula jeung adi nu memang rada panjang cuma di tanah. Tah kitu anu dipimaksud ku kuring teh, da perkara nagara jeung rakyat nama sehat sarehat aman kaya karaman atawa kaributan naon-naon. Saur tumenggung Laksana Gading bari pepeta ngabudalkeun eusi hatena, bari neuteup ka Gajah Taruna Jaya. Oh, jadi kitunya. Ya teuna naon ari kitu panaman mah syukur. Dihampura pisan ku Akang. Akang geus sami nuhun. Syukur ari daek datang ka dulu rumah. Sabab rek jeung saha deui paheuyeuk-heuyeuk leungeun teh, lamun lain jeung dulu. Rek jeung saha deui silih tulungan, lamun teu jeung dulu. Tah ku kituna dihampura pisan ku Akang. Dan sok sana aja naon-naon gaya dulu mah tetep ya dulu. Ya palibasan lagi saburuk-buruk nage papa jati apa nadi. Tidak naon sakit rumah. Malah terewas tekage. Hari kitu cara nama. Ngan Akang teh jadi panasaran. Yete. Nah aya naon atuh. Bet jika nurusuh-rusuh teing. Jeng deh kumaha hari baganan sari. Muemok bari ngeluh. Hari baganan sari damang deh. Gajah Taruna Jaya ngareret karatu emas baganan sari anu tungkul semu ajri. Ditanya aku menjadi lancikna. Pangestu Kakang tekirang sawios-wios. Oh syukur. Syukur pisan ari cageur bageur mah. Eta pisan nu ditedak siang kalayan wengi. Pek atuh geura terangkeun ayeuna mah. Naha naon nu dipikersaeun teh. Pakna jauh di jug-jug anggang di teang aya paribasana. Jauh kunang iteuk, leueur kunang iteuk ceuk paribasana poe kunang damar. Diteang ka dieu, nepungan kanu jadi kakak. Gajah Taruna Jaya neuteup deui ka tumenggung Laksana Gading. Kieu kakak. Kuring teh keur boga kabingung, keur manggih kasulitan dina nyanghareupan kahirupan. Tapi kasulitan eta lain numatak ruksak ka nagara. Lain mata kriweuh ka sarerea, ieu mah estu pituin urusan pribadi. Jadi datang ka dieu teh kuring rek menta tulung. Menta tulung? Ke, nah aku naon adi asara reuwas ari tulung-tulung kitu mah. Sabab moal menta tulung lamun taya kabingung, moal minang saraya lamun taya kasusah atawa katunggaraan. Cik, kumaha itu cik. Asa mata kaweur kakak teh. Buah-buah ya, aya nu teu beres. Saur Gajah Taruna Jaya jiga nu hariwangeun, bisi raina pinanggih bahla boh dina diri atawa dina dinagara. Sedengkeun tumenggung Laksana Gading tetep ayem teu katara gugupna. Kakak, ari teu kedah reuwas. Da ieu mah menta tulung ge teu beurat, teu kudu ngabijilkeun tanaga. Teu kudu ngangkat pakarang. Ngan memang teu gampang deui sabab merlukeun tanggung jawab nu kuat. Ari perkarana teu gede dengan sakadarek nitipkeun ieu pun adi. Sipatna ratu emas baganan sari nu baris ditinggalkeun ku kuring tah sakitu. Saur tumenggung Laksana Gading bari nunjuk ka jemku jempolna ka Nyi Putri nu ditunjuk mangut tanda ngaenyakeun satuju kana kecaprakana atuh beuki kaget wae Gajah Taruna Jaya. Dan ajan geus disebutkeun kitu maksudna ge can ka harti sabab musababna jeung can ka nyahoan tujuanana. Aduh. Kieu syukur ari ngan saukur urusan kitu mah. Tapi moal aya kaputusan lamun taya mimitina.
Mual ayah hasep muntaya sene. Tah, mual ayah hujan lah muntaya guludu. Taina gera terangkeun, naha kumaha pamaksudan teh? Atawa kumaha mimitina, pek ceritakeun sing malapah gedang. Gajah taruna naros deui socaneuteup seukeut katumenggung laksana gading jiga nu hayang buru-buru rengse kana eta perkara. Ah teu panjang ari lalakona mah kakak. Teu jero sabab musababna mah. Ieu mah kieu bae kakak. Kuring titipun adi sabab ku kuring rek ditinggalkeun nyaba kanu jauh. Nu dilana can puguh kateguh duka teuing sabara windu duka teuing sabara bulan. Da teu bisa nangtukeun sedengkeun pun adi teu daekeun ditinggalkeun sorangan di padukuhan. Lantaran keueung basana teh da memang nya ongkoh di ditu teu aya deui batur. Jeung deui ku kuring kapikir melang pisan lamun ditinggalkeun di ditu bisi aya naon-naon. Tah kitu pamaksudanna teh kakak, teu pira tapi berat. Tumenggung laksana gading cap nyacapkeun kateranganna. Ngapunten can nyacapkeun kateranganna. Ditungtut saeutik-saeutik atuh beuki tambah panasaran pikeun rakana keukeuh can kaharti pamaksudanna. Kieu adi. Keun urusan nitipkeun ratu emas sebaganan sari mah teu susah pikeun kakak. Keun da tunggal dulur kene. Geus kitu biasa. Ngan ieu anu jadi pertanyaan teh sabab musababna. Narek ka mana tuh rai teh? Naon sababna make rek ninggalkeun nagara? Aye eueuh perlu nama mustahil make jeung rek idit sagala. Sabab nagara kudu dipiara, kudu diropea, padukuhan kudu dituguran. Rek usaha ngurus raya cing. Lamun rai teu boga tanggung jawab mah, coba terangkeun. Naon maksudna make rek ngantunkeun padukuhan? Naha aya nu dimaksud atawa ngan ukurek ngablu? Kitu pertanyaan nu jadi lanceukna. Atuh para mitra sadaya harita. Nyaeta nu disebatkeun tumenggung laksana gading tengah hulang sakeudeung keur mikir-mikir kumaha pijawabeunana pertanyaan anu jadi lanceukna. Sabada tumenggung laksana gading ngahuleng dina pamustungan mah anjeunna cumarios. Ih kakak, moal pati-pati ini lamun taya nu disungsi, moal tega ninggalkeun nagara mun taya nu diseja. Kuring memang rek lunta kanu anggang, rek lumaku kanu jauh, rek miang ka ujung kulon, rek tatapa didinya nepi ka meunang ilham. Tah kitu maksudna teh. Jadi kapaksa kuring didinya nepi ka meunang ilham, pasti kudu ninggalkeun nagara pikeun ngarengsekeun eta tatapa. Ai sedengkeun pun adi nyatana baganan sari teu ludeung cicing sorangan di padukuhan. Nya geus kitu mah kapaksa kuring nyeun kaputusan. Nu akhirna babarengan jeung dulur ngadongkapan ka kakak, aya maksudna teh kitu. Sejani tipkeun, saurut tumenggung laksana gading ngajelaskeun deui maksudna, atuh ayeuna mah ku Gajah Taruna Jaya rada kaharti ngan kari mereskeun bungkul. Tah. Nyari kitu mah puguh atuh. Jadi rai teh sejamiang ka ujung kulon derek tatapa nya. Mulilana can karuhan ngan akang can ngarti ieu. Sabab sagala rupa ge kudu jelas tujuanana. Moal samata-mata daek tatapa lamun taya nu diseja. Moal daek buang diri lamun teu boga cita-cita anu tangtu. Tayeuna geura terangkeun hiji deui naon atuh tujuan tapa teh. Naha keur kapentingan pribadi? Lamun keur kapentingan pribadi, naha keur nyiar kabedukan? Apaan geus masagi di adi oge? Atawa keur kapentingan sarerea? Atawa ngan sakuru keur dulur. Gajah Taruna Jaya naros deui meni apikna keur dina tumarosna. Da eta nagara melang bisi raina milampah kalakuan nu nirca atawa ngarugikeun ka masyarakat. Memang leres kakak. Aya tujuan tapa teh ari tujuanna teh keur kapentingan dulur. Nyatana kapentingan Ratu Emas Baganan Sari pun adi anu parantos lila lelengohan. Geus lawas lalagasan. Demi ayeuna cenah boga kahayang, hayang laki rabi jiga batur, tapi hayang nu cop jeung hate nu sakira bakal mawa bagja kana awak. Nya kuring teh ikhtiar ku jalan rek tatapa supaya adi teh
aya dina kabagjaan sing payu karatu bisa imah-imah karaja keur kasugemaan kahareupna. Tah kitu tujuan teh kakak. Jadi yakin tujuan kuring teh keur kapentingan nu jadi dulur. Waler kumenggung laksana gading teu waleh daria nyariosna. Teu bosan ditaros bae kunu jadi rakana sabab memang kitu kuduna kudu jelas heula aturanana. Oh, jadi kitu loyogna teh nya. Nya syukur atuh ari kitu mah Kang satuju pisan. Syukur, syukur. Muga-muga sing laksana sing hasil nu dimaksud. Pekreureuh heula atuh ayeuna mah Akang rek nanya heula ka Nyai Putri. Cik Rai Walreyeuh. Nah betah kira-kirana di nagara marga Cina Gajah Taruna Jaya ngareret karatu emas Baganan Sari nuharita ngeluk tungkul ngabandungan nugunem catur barang ditaros kitu kurakana jung cengkat lalaunan baringa walon. Kakang Gajah Taruna, kanggo abdi mah betah teu betah oge bari tetep tumetep we di dieu. Margi abdi percanten kana kasayan manah Kakang sareng Teteh. Nutangtos bakal nampi kana kadongkapan abdi. Ari margi upami abdi cicing di Cihanjuang, kalintang abdi teh keungna. Teu wantun cicing sorangan di ditu mah. Tah kitu Kakang Gajah Taruna. Jawab Ratu Emas Baganan Sari ngebrehkeun tekadna nu buleud. Nu geus yakin bakal kuat nerima sagala rupa nu bakal tumiba. Da boga angkeuhan yen cicing di dulur, asa piraku make taya nu narima jeung nyara. Atu Gajah Taruna Jaya ge bunga heunakeur sabab nya Nyi Putri teh ngaku dulurna. Syukur atuh syukur teuing adi Akang. Nya kudu kitu kanu jadi dulur mah ulah deulitan jeung ulah leutik hate. Heug ditarima pisan ku Akang, ari nya marek betah. Muga-muga we sing lancar sagala rupana. Tapi kumaha perkara cita-cita naknya geus hayang boga salaki. Bisi we engke matak jadi susah. Bisi aya nu mikah hayang. Akang bisi bingung ngajawabna. Saur Gajah Taruna Jaya naros deui leuwih apik. Laras kakak abdi mah parantos hayagi. Tos moal kagok saupamina aya nu mikah palay. Da memang kitu harapan abdi. Waler Nyi Putri tegas atuh meni unggut-unggutan rakana panuju kana eta pamadegan. Heug syukur atuh lamun kitu mah. Pek sing betah-betah we di dieu. Sing gede hate, sing percaya kana kanyaah nu jadi dulur. Ayeuna Akang sejana ros deui karai laksana gading. Nah kumaha ieu teh aturanana sabab matak nitipkeun oge meureun rai teh ngabeuratkeun ka Akang. Gajah Taruna Jaya naros deui ka tumenggung laksana gading, hayang leuwih jelas kana sagala rupa permaksudanana atuh gancang ku laksana gading diterangkeun. Salajengna kieu kakak. Kuring teh geus tangtu di ditu lila sabab tapak teh teu bisa dirurusuh. Teu bisa digancangkeun. Kumaha datangna ilapat da ieu teh teu make wates nu tangtu. Tah kulantaran kitu bener pisan kuring terek ngabeuratkeun ka kakak. Hartina marek masrahkeun Ratu Emas Baganan Sari sapinuhna. Cek paribasana getihna satetes buukna salamar amekanana sadami. Tiluhur sausap rambut tihanap sahibas dampal. Ku kakak kudu ditanggung jawab. Sabab kakak ngaganti ku kuring, gaganti kuring masih keneh tunggal lancikna. Atuh jabati kitu kuring masrahkeun kana kaayaanana. Nubatan sakitu. Bising ke aya menak tinu anggang, aya ratu tinu jauh nu malara anu mamrih karatu Emas Baganan Sari pepejeuh pangawinkeun. Tah sakitu amanat ti kuring, nu pangpentingna mah sabab eta nu baris beratna mah. Kumaha kakak sanggup karimana? Saur tumenggung laksana gading bari neuteup ka Gajah Taruna Jaya. Nuharita nuju unggut-unggutan ngabandungan anu seren sumeren masrahkeun Ratu Emas Baganan Sari salila didinya kaayaan sorangan sabab bakal ditinggalkeun kunu jadi rakana. Oh kaharti atuh kitu mah kaharti sarta Akang narima kana eta amanat tangtu ku Akang dijalankeun sakumaha ceuk amanat rai bieu ngan kumaha keur syaratna ieu teh. Naha make heula banda Akang atawa kumaha yeuh? Gajah Taruna naros deui nepi ka dinya ngarah leuwih jelas perkarana.
sabab didinya teh lain Gajah Taruna Wungkul. Aya deui dulur-dulur nanya eta Gagak Kalanajaya jeung Ratu Emas Malanggi Rarang. Jadi mun aya naon-naon teh kudu rempug di luanana, kudu satuju jeung sahate sarerea. Ih kakak, ulah susah ulah bingung, da kuring mah ngabeuratkeun soteh tanggung jawabna. Dari urusan kitu mah di nagara kuring ge loba moal aya nu kurang. Jadi pikeun nyumponan eta mah gampang, lamun Ratu Emas sebaganan sari geus aya warisna atawa aya jodona. Aya nu mikah hayang kalayan nya-nya praku kakak kawinkeun keur biaya tur waragadna mah pek nyokot ti Cihanjuang sacukupna. Dan di ditu sagala obloba atuh pare leutan, muning jeung sapi bisa dikerid, domba jeung hayam bawa, duit ratusan sayagi, kalapa mangaran, cau turuyan, bako lempengan, daun kawung kolian, pek bawa sacukupna. Pertanyaan perkara dunya kuring moal obel, pek gunakeun ulah asa-asa. Tujuan kuring daponu jadi dulur salamat waluya, laksana sapanejana. Sing payu karatu umah-umah karaja, sing lamat lamut ngahijina, sing cager bager rumah tanggana. Tah kitu amanat kuring teh kakak. Saur tumenggung laksana gading bari pepeta, seren sumeren tina urusan dunya barana. Keur nyumponan pangabutuh dina mangsana kawin raina. Tugas diterangkeun kitu mah, Gajah Taruna Jaya ngartieun pisan, sarta narima kana amanat ti tumenggung laksana gading, sabab moal ngahesekeun pilakadar kari ngajalankeun sangkan kahayang Ratu Emas Baganan Sari kalaksanakeun. Kaharti atuh ari geus kitu mah. Katarima eta papasrahan teh ku kakak moal dilalaworakeun. Tangtu bakal bener-bener diurus nurutkeun amanat ti rayi. Tayeuna mah da geus beres, pek atuh geura reureuh heula. Akang rek ngabejaan ka barudak, sangkan ngariung di dieu. Urang silaturahmi ngarah teu hanyaka. Kadieu teh ku tepung jeung dulur sakabe. Saur Gajah Taruna Jaya bari neuteup ka laina, ret deui ka Ratu Emas Baganan Sari. Mangga kakak, mangga kuring bagja lamun kitu teh. Bari ngareureuhkeun kacape, tumenggung laksana gading disuguhan ku Gajah Taruna Jaya, malah maharita keneh saderekna nu dua pating torojol Gagak Kalanajaya jeung Ratu Emas Malanggi Rarang. Nyalampeurkeun ka tamu pating solongkrong sasalaman, tanda bungah tepung jeung dulur. Atuh kitu deui Nyi Putri Baganan Sari ngarasa bungah jeung bagja, sabab dulur nya dareh leh jeung someah, teu matak salempang ditinggalkeun ku raka oge. Atuh timbul kapercayaan dina manah yen bakal betah. Kakang Gajah Taruna, kumaha ieu teh atuh? Bade aya naon ieu ti Cihanjuang teh? Nah, parantos nitaros? Saur Nyi Ratu Emas Malanggi Rarang naros ka Gajah Taruna Jaya nu jadi rakana. Munggeus ditanya ati tadi, yo adi, keun ke urang dongengkeun deui lalakona panjang, tapi teu matak naon-naon. Bungah we nu aya kakak mah, sabab bakal ngahijikeun deui lahir batin jeung nu jadi dulur. Ngadeukeutkeun baraya.